Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahilladzi hadana li hadza wa ma kunna linahtadiya laula an hadanallah. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Kalimatu haqqin 'alaiha nahya wa 'alaiha namutu wa biha nub'atsu insyaallah ta'ala minal aminin. Wa salli wa sallim 'ala asyrafil anbiya'i wal mursalin sayyidina wa nabiyyina wa maulana Muhammadin sallallahu wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin thumma amma ba'du. Ikhwatal iman azani Allah wa iyyakum ajma'in. Bapak-bapak, para pemuda yang barangkali terdapat oleh ibu-ibu jamaah ta'lim, jamaah pangkosan Masjid Darul Falah anu kusimkeun dengan lebih hormat. Alhamdulillah wa syukru ala ni'amillah, puji syukur ke Allah subhanahu wa ta'ala kalayan limpahan rahmat karunia kudroh irodah masyia oge ilayahna ka urang sadayana dina dangat ieu tiasa tepang deui tiasa silaturahim di majlis ta'lim sasarengan dina amal soleh sasarengan dina ketaatan kana perintah Allah nyata khususna kewajiban talabul ilmi. Alhamdulillah wa syukru ala ni'amillah kurang sadayana sagigi dari paparinan nikmat yuswa waktos kesempatan oge dipaparinan hidayah taufik biasa beramal soleh ku hadirna urang sadayana di majlis ilmu oge memanfaatkan ieu kanikmatan nyata yuswa sinarang kesehatan dianggo ibadah oge dianggo amal soleh anu manfaatna kanggo urang sadaya dan terbekal insyaallah bekal jaga di akhirat. Oke, insyaallah kuwasilah liman taklim urang sadayana nambihan ilmu anu manfaat, ilmu anu janten cahaya penerang dina menerangi langkah perjalanan kehidupan urang sadayana sampan tepat dina aturan syariat. Oke, biasa menyusuri jalan anu dipikarito ku Allah Subhanahu wa taala. Hadirin ikhwatal iman hamdakumullah dina wong ieu parantos lebet kana malam Rabu awal dina sasi Februari tahun 2022 sakumaha biasa dina setiap Salasa malam Rabu awal jadwal sikuring kanggo ngadugikeun kajian khusus dina bidang akidah sedalam tauhid bade neraskeun hanca anu atunda atanapi hanca notos dibahas dina sasasi palangkung nyata di awal Januari ayeuna di awal Februari masih ngelajengkeun hanca tentang macam-macam sihir tentang sihir. Kemarin parantos dibahas sihir karena kepercayaan karena mistik karena klinik. Oke, tentang haramnya belajar ilmu sihir. Satu acan membahas dalil-dalil hadis tentang macam-macam ilmu sihir. Oke, tentang haramnya belajar ilmu sihir. Simkuring pada maparinan gambaran satu analogi dina kahirupan dunia
dina kehidupan urang berkeluarga pasti setiap manusia terlepas anu muslim atau nabi anu kafir, muslim non muslim, mukmin atau nabi kafir, lunamina jalma dina kehidupan pasti saalitna atau nabi letik jeung gedena ngagaduhan hiji perkara anu berharga. Setiap urang sadayana pasti dina kahirupan pribadi atau dina keluarga ngagaduhan aya hiji perkara anu berharga, perkara anu dijaga-jaga, anu dipusti-pusti, baik itu berupa harta, harta benda, misalkan anu resep karena kendaraan, boga kendaraan pasti dijaga, dirawat. Anu gaduh misalkan rumah tangga, ya komo jika boga villa pasti dijaga, dirawat. Oge anu gaduh benda anu sifatna hobi, ya hobi karena bidang seni aya benda anu bernilai seni bersejarah pasti dijaga, dirawat. Komo upami bapak ibu gaduh perhiasan benda mulia pasti dirawat, dijaga, disimpan, ya diawasi, dipusti-pusti keamanannya seperti itu. Ia gambaran sikap urang karena benda-benda berharga anu dianggap istimewa pasti dijaga, dirawat, dipelihara, dipusti-pusti karena kagaduhan nilai anu berharga menurut urang masing-masing. Nah, urang sadayana sebagai hamba Allah anu beriman, seorang mukmin, seorang umat Rasul anu iman ka Allah sedangkan ka Rasulna iman kan Al-Qur'an, urang sadayana alhamdulillah gaduh suatu perkara anu istimewa, perkara anu berharga, anu kanikmatanana manfaatna sanes bae matak senang, matak resep, matak bungah di dunia, tapi modal matak bungah di matak bagja dunia akhirat, nyeta mutiara iman. Lamun urang gaduh hobi anu urang hobi senang karena benda, nah itu berupa kendaraan atau nabi benda-benda pusaka atau nabi benda berharga, itu paling kesenangannya sebatas urang lagi hobi, sebatas urang masih di dunia, di mana urang bawa mau dibawa gaduh mobil antik mau sing dibawa ke kuburan, ya boga keris keramat mau sing dibawa, boga emas kilo mahal, ya tapi ayah benda anu berharga mahal dibawa, tak senangnya sebatas di dunia. Tapi mutiara iman, mutiara iman lamun urang dipelihara ia matak senang, matak bagja, matak mulia, oge terhormat sanes bae di dunia terutama di akhirat. Tapi sakumaha benda-benda perkara-perkara berharga istimewa kudu dijaga, nya kitu keneh iman. Iman teh suatu mutiara anu kudu dijaga, kudu dipelihara. Dipelihara tina naon? Lamun tadi benda pusaka, benda mulia kayak emas, perak, intan, mutiara kedah diwadahan anu wadahna anu bersih, kedah dijaga tina debu-debu, tina karat, tina kotoran jin sabangsa. Yang kita kira iman, iman kita kedah dijaga, kedah dirawat. Ulah kena debu-debu syirik, ulah kena polusi anu matak
kusam kilauan iman anu mata serumut kana cahaya iman. Nah, iman satu mutiara berharga anu dipasihkeun ku Allah Subhanahu wa taala ka urang sadayana. Qadarullah urang dipilih sebagai hamba Allah anu iman. Urang dipilih sebagai hamba pilihan dina sekian miliar manusia anu hirup ayeuna di alam dunia. Urang terpilih di antawisna sebagai hamba Allah anu iman. Karena bejana simkuring ge bejana teu musing itu anu hirup nongkrong ayeuna di alam dunia sesa corona itu sekitar 7 miliar lebih manusia teh. Eta teh tukar sanu ngitung ini cek dana statistik WHO lah gitu deh. Eta geus sugan sesa corona gitu. Ya. Nah, sekitar 7 miliar. Kemudian anu di anggap sebagai seorang muslim statusna beragama Islam itu hanya 1,5 miliar. Jadi 1, miliar orang muslim dina 7 miliar. Nah, dina 1,5 miliar itu adalah bapak-bapak orang sadayana. Jadi Allah berkehendak maparinan hidayah ka urang sadayana kenikmatan khusus anu dipasihkeun ka sembarang manusia nyata kenikmatan iman. Lamun kenikmatan usia, kenikmatan sehat walafiat, kenikmatan limpahan rezeki, harta ku Allah dibagikeun ka sabae. Harta orang kafir, orang nu teu iman ka Allah, bahkan jalma nu sama sekali teu percaya pangeran, jika orang komunis, ku Allah dibere nikmat umur, ku Allah dibere nikmat waktu, nikmat sehat walafiat, nikmat bernapas gratis, nikmat alam semesta, matahari, oksigen gratis. Dibere nikmat limpahan rezeki, usaha na maju, poleri pasikeun kenikmatan duniawi. Tapi nikmatul iman la yutillahu illa man yasha'u. Sanabi kenikmatan iman ku Allah teu dipasikeun ka sembarang manusia kecuali hamba-hamba Allah dikersakeun ku Allah. Jadi anu paling anu kenging nikmat iman itu hanya hamba Allah anu memang dikehendaki ku Allah. Dan termasuk urang alhamdulillah termasuk hamba Allah anu dikersakeun ku Allah jadi seorang mukmin. Betapa berharganya ya nikmat iman. Sebab Nabi sampai nangis hayang maparinan hidayah petunjuk iman ka pamana Abu Jahal, Abu Lahab, Allah temaparin. Nabi Nuh ngadua ka Allah supaya istrina, anakna, Kanaan supaya iman. Anak Nabi, teureuh Nabi, darah Nabi. Tapi Allah teu ngijabah kana kahoyongan Nabi Nuh, Nabi Lut. Itu. Nabi Ibrahim dakwah tiap saat ngajakan janten ramana supaya iman, supaya bertauhid ka Allah. Tapi tetap bertahan dina kemusyrikanana. Sakitu teh orang tua Nabi. Urang lain turunan Nabi. Urang teu baraya-barayana asal. Urang lain keturunan para wali yang biasa. Tapi itulah hidayah Allah berkehendak. Innaka la tahdi man ahbabta walakinallahu yahdi man yasha. Anjir Muhammad teu bisa mere hidayah ka jalma anu dipika cinta sekalipun ku anjir. Tapi Allah maparinan hidayah ka jalma anu dikehendaki ku Allah. Alhamdulillah, summa alhamdulillah. Urang bersyukur ka Allah bahwa urang dipilih ku Allah anu dipaparinan nikmatul iman. Maka ieu nikmat kedah dirawat. Ieu mutiara kedah dijaga. Dina kotoran-kotoran anu matak rumeuh cahaya iman.
dina debu-debu anu matak menodai kana kilauan tauhid keimanan. Ibarat mutiara tadi teh kedah dirawat, dipusti-pusti, kedah dijaga. Sebab ieu modal kasalametan urang dunia akhirat. Mustahil, mustahil secara syar'i seseorang bisa selamat di akhirat tanpa iman. Jadi kuncinya iman. Ada ibadah namanya ke tahap kedua, lain terpenting. Tahap kedua, ibadah itu bisa aya nilaina, aya hargana lamun imanna bener. Lamun tauhidna bener. Tapi lamun ibadahna roba segala rupa dipigawe tapi tauhidna bermasalah, maka amal sia-sia. Termasuk penghapus ibadah, penghapus pahala ibadah itu adalah kotoran iman ngaranna syirik. Jadi syirik bakal ngahapus karena ibadah urang. Salat urang, puasa urang, sedekah urang, baca urang segala rupa hapus lebur lamun imanna aya kacampuran ku syirik. Jadi penghapus amal itu adalah syirik. Anu kurang dikumpulkan, ditabungkan, menang hese capek bisa hancur lebur gara-gara aya anu ngarusak pada ketauhidan. Pan urang teh kieu, Pak. Ibarat lamun urang dagangnya, dagang teh aya untung. Misalkan tina hiji barang nu dijual teh ngalap untung leutik mah 1000 misalkan. Nya kajual 2-3 barang geus kahitung ku urang teh, poe ieu untungna 1000, 2000 dikumpulkeun. Sapoe meunang 10.000, sampai 100.000. Terus tinggal poe, unggal poe kitu urang nyaeun untung ngumpulkeun. Yang bakal naon, yang bakal hirup, yang makan keluarga, yang nafkah sehari-hari, yang biaya barudak, yang kesenangan, kumpulkan dina keuntungan. Eta keuntungan dunia urang semangat. Aya nu ini isu keneh, poe keneh, rebung keneh geus kini. Dengan keuntungan dunia kumpulkan 1000, 2000 terus. Ya, dimulai kumpulkan sesuap nasi sampai kumpulkan harta demi sebongkah berlian. Cekwali. Nah, kita semangat ya dunia. Kurang jama mukmin kedah gaduh semangat ngumpulkeun yang bakal kesenangan akhirat. Kesenangan akhirat dimulai urang setiap langkah, Pak. Setiap langkah di mukmin masing-masing menuju ka masjid rek salat berjamaah. Mereka majlis ilmu setiap langkahna ibarat tadi urang ngumpulkeun kauntungan lamun dina dunia mah keuntungan dina dagang 1000, 2000, 2000, 4000 terus kumpul-kumpul. Berarti setiap langkahnya teh eta teh tabungan amal saleh. Dilakukan seumur hidup. Langkah tiap hari ke masjid, langkah tiap mingguan ka majlis taklim, oke acan baca tasbihna, baca selawatna, berzikir, baca Quran, sedekah 1000, 2000 eta teh kumpulkeun poin pahala. Nah, power eta amalan meunang ngumpulkeun hese capek, bebeleke dikeun urang kana di kapal bae ayeuna sorot amal urang meunang ngumpulkeun di baheula, tapi pas dibuka waktuna dibutuhkeun eta bakal amal soleh di hadapan Allah, ku Allah teh ditampi di aur-aur. Jadi amalan soleh anu ditolak teu ditampi ku Allah sia-sia. Waqadimna ila ma amilu min amal min amal faqadimna ila ma amil min amal faja'alnahu haba'an mantur. Oke, surah Allah dina surah Al-Qur'an kami ada kedatangan. Kedatangan teh mariksa kana amal hamba-hamba kami nu iman anu patinggalina mau tangkarib mau amal soleh tapi pas dipariksa aya masalah dina tauhidna aya ta dina imanna dina tauhidna aya syirik. Pajalnahu haba'am mansuro eta amal kacida loba teh katinggalina ku Allah ditolak di aur-aur dari hatina. Bahkan Allah nyalira mengingatkan ka hambana, ka rasulna, ka kekasihna Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam anu secara logika teu mungkin Nabi melakukan kemusyrikan, tapi Nabi diseru ku Allah secara khusus. Walaqad uhiya
ilaika wa ilan ladina min qablika lain asyrata layahbatanna amaluka wala takunanna minal khasirin. Sungguh kami terus ngawahyukeun ka anjeun Muhammad wa ilal ladina min qablika jeung ka hamba-hamba kami anu samemeh anjeun, lain asyrata lamun anjeun Muhammad ngalakukeun pamusyrikan. Allah mengingatkan karena binat anu cekuran temungkin Nabi melakukan kemusyrikan, tapi Nabi disuruh lain asyrakta lamun anjeun Muhammad andai kata anjeun ngalakukeun pamusyrikan ngaduakeun kami dina ibadah aya nu sembah aya nu dipuntangan aya nu dipentakan aya nu didoakan salian di Allah layah baqonna amaluka. Kalimat layah baqonna itu hartosna pasti hancur rebur amal anjeun. Sampai cik santri mah dina kalimat layah baqonna itu double kalimat tawqin, double kalimat pengukuhan. Pertama aya lam layah baqonna, lam layah baqonna, di ujungna aya nun make tasydid. Ya cik santri sami ada waktu tawqin kalimat pengukuh supaya naon, supaya jalman iman benar-benar perhatian ulah main-main gitu. Aya pengukuhan, ini pengukuhan teh diterjemahkan akhir sungguh sabenerna saenyana bakal hancur amal anjeun lamun anjeun ngalakukeun pamusyrikan. Sebanyak apapun amal soleh yang pernah dilakukan ku anjeun di dunia ti ngomora ti mulai balik sampai ka maot, salatna Masya Allah salat padung geus puguh qobliyah ba'diyah tahajud duha naon deui witir kemudian baca Quran sampai seminggu sekali hatam misalkan, haji umroh bulak balik tiap tahun naon deui sodakohna jor-joran dan masih datang ke dukun, masih miara ilmu sihir, masih miara benda-benda keramat, masih miara benda-benda klenik, masih minta ke kuburan, masih datang nyamat ke dukun, eta amal nu sakitu loba na teh layah batonna amaluka wala takunanna minal khasirin. Hancur amal anjeun jeung keberadaan anjeun termasuk jalma nu rugi, golongan jalma nu rugi. Rarasaan amal soleh, rarasaan geus ibadah, rarasaan aya bekal di akhirat pas dibuka dina waktuna ternyata ku Allah teu ditampi hancur termasuk jalma anu rugi minal khosirin. Pas dibuka teh jong cenah kitu. Aduh, ba. Kitu nya. Amilatun nasibah. Tasla naron hami surat agia surat al-ghasyiyah hanya capek itu pagelan ya unggal subuh ngus pagelan ke masjid unggal mingguan hadir pokoknya tiap amal soleh rasaan itu eh pas waktunya dibuka catatan amal kosong ngolongkong jadi tapi ke Allah subhanahu wa ta'ala. Namun masalahnya ayat musyrik, ayat syirik berkurang dari jaga. Nah, maka termasuk kotoran-kotoran ketauhidan, ya, kotoran anu mantak ngerusak keimanan diantausna eta dina hadis anu dipayun riwayat Ibnu Abbas, riwayat Ibnu Abbas sanadna sahih ieu anu nguningakeun sanes simkuring. Ya, tapi kan di Rasul simkuring hanya nyampaikeun saur Nabi man iktabasa syubatan minan nujumi faqad iktabasa syubatan minas sihri. Sing sahaja man mempelajari satu cabang tina ilmu nujum, ilmu sihir, faqad iktabasa syubatan minas sihri, maka sungguh eta jelema terus ngambil mempelajari satu cabang tina ilmu sihir. Zada ma zada, zada teh semakin bertambah belajar, semakin memperdalam mempelajari ilmu sihir, zada semakin bertambah dosa. Semakin belajar, semakin tambah dosa. Semakin memperdalam ilmu sihir, makin tambah dosa sampai syirik.
Ya, hadis mengingatkan tentang haramna ilmu sihir. Belajar ilmu sihir kan deh. Ilmu pala ya, termasuk bagian tina ilmu perbintangan, ilmu nujum teh ilmu perbintangan. Kan kemarin terus dibahas ayat ilmu astronomi ya, ilmu bahasa Belanda ya. Ilmu astronomi ilmu tentang perbintangan. Ayat masih ilmu tentang perbintangan yaitu antropologi. Nah, astronomi itu pengertiannya ilmu perbintangan anu luas termasuk nyata mempelajari kejadian-kejadian yang bakal terjadi di muka bumi termasuk nasib seseorang diramal ku masalah fenomena bintang. Nah itu disebut ilmu sihir. Namun antropologi ilmu man menyangkut perbintangan tapi sebatas mengetahui kepentingan arah ke para pelaut atau napi para penjelajah ya anu ka gunung anu ka padang pasir supaya mengetahui arah cuaca menek jalan dia mah kumaha ya cuaca seperti nu dipelajari ku BMKG. Nah itu termasuk diperbolehkan hanya mempelajari cuaca kemudian arah angin atau lebih jihad mana utara mana selatan atau lebih mencari titik koordinat ya dina ilmu penerbangan itu masuk ilmu di bidang astropologi jadi koordinat penerbangan pada geus di luhur mah Pak geus di luhur urang teh geus moal apa mana kaler mana kidul ya lamun teh aya bantuan ilmu-ilmu seperti segitu ya titik koordinat lamun di Jakarta bade ka Saudi Arabia bade ka Eropa itu aya ilmu ya ilmu anu tentang arah petunjuk arah itu bagian dina ilmu perbintangan dina sekedar kebutuhan itu tidak masalah diperbolehkan tapi lamun tos meramal ya bakal aya bencana anu bakal aya turun penyakit anu amun seseorang teh mah anjeun lahir bulan saanu ya bulan anu teh bintangna anu zodiakna gitu kan ente lahir poe Jumat oh Leo bintang Leo. Nah, lamun lahirna di tanggal sakitu sampai tanggal sakitu karirna menanjak bagus, tapi asmara ada kendala. Bisnis rada yang naik turun lah gitu ya. Asa kalau macam diramal masalah nasib masa depan. Nah, itu terus naon minas sihri. Satu macam dina ilmu sihir. Itu tidak diperbolehkan, sakumaha dimaksud dina hadis. Jadi barang siapa mempelajari satu cabang tina ilmu nujum yaitu nu kaitanna sareng masalah tadi masalah isyarat bintang dikaitkan masalah nasib seseorang, nasib suatu bangsa. Nah itu berarti terus belajar satu cabang tina ilmu sihir. Zada ma zada sareng Nabi makin bertambah belajarna. Jadi napak belajarna di satu tingkatan ke tingkatan, di satu jurus ke satu jurus gitu. Semakin memperdalam, seiring bertambahnya pengetahuan sihir maka sebanding itu dosa terus nambahan. Ya, makin jero mempelajari ilmu sihir, makin jero oke dosa. Nah kemudian para bapak jamaah sadayana, hadis nusalajengna riwayat Walid Nasa'i, hadis riwayat Imam Nasa'i min hadis Abi Hurairah ta di hadis riwayat sahabat Abu Hurairah. Saudara Nabi, man aqada uqdatan thumma nafata fiha faqad sahara. Wa man sahara faqad asyraqa. Wa man ta'allaqa syai'an wukila ilaihi. Saudara Nabi, man aqada uqdatan sing sajalma anu ngalakukeun praktek mengikat suatu tali thumma nafata fihi
kemudian ditiup eta tali teh pakon saharo, maka sungguh manina tos berbuat sihir. Waman saharo pakon asroka, sing saja manutos ngalakukan praktek sihir pakon asroka, sungguh eta jelma tos musyrik. Waman ta'anla kok syai'an, jeung sing saja manut ngagantungkeun sesuatu, ukila ilaihi, maka ku Allah dipasrahkeun kana eta benda. Hatusna kieu dina ieu hadis. Jadi asbab wurud antara bi konteks na ieu hadis di zaman jahiliyah. Di antara bentuk praktek sihir itu ngagunakeun media tali. Media tali. Nah eta mah here macam-macam tujuan ya. Nah here ngukuhkeun satu keinginan atau rek ngonci dolim kanu disihir, sok ngagunakeun tali. Tali teh diikat, dibundelkeun, mata apodat teh bundelan. Dina surat Al-Falaq, min syarrin naffatsati bil uqad. Uqad itu ikatan, bubundelan, buhul ya, ikatan. Terus diikat, ditalikeun, kemudian ditiup. Naffatsah teh dina tafsirna tiupan mantra-mantra make tiupan napas tapi bari dicampuran jigong saleutik. Jadi make ya semburan lidah. Puh gitu ya. Di bahasa dukun puh gitu. Itu napas. Jadi sing saja mah kronologi atau nabi konteksnya praktek sihir di zaman jahiliyah gitu. Wallahu a'lam bisa lupa ente ayana wallahu a'lam. Simpulnya nyaritakeun praktek sihir di zaman jahiliyah. Jadi lamun aya ieu ulah kasinggung ieu mah cerita di zaman jahiliyah gitu. Nah, make tali. Tali teh macam-macam diniatkeun ya, ku tali simbolna teh. Lamun teh mah aya hiji lalaki cintana mental ditolak. Jadi hate ya manehna teh bisa ngamilih ku batur ulah geun siapa aing cina jomblo seumur hidup talikeun ya talikeun terus dibaca-baca mantra-mantra ditiup puh gitu kan jomblo sia seumur hidup pokona newak kana nolak ka dewek cing gitu. Ari jaman ayeuna mah simkuring pernah henteu nginjeung ceuli teu nginjeung panon aya nu praktek itu bahkan ya kesebutnya kiai ya boleh sebutkan jalmi bisa gibah walau alam akhirnya berarti jalmi lain di Sukabumi lain pernah simbuling kada ima buka kartu lah jadi pernah kedatangan perguruan karam itu malu bermorang makanya sok penasaran ada ini ayah perguruan anu malah terterak di kante tianggen kayaknya oh gitu kan tianggen. Rumahnya itu masih sederhana, masih kubilik kayu. Ali dina naon teh mun aya nama salamun coran meseluk naon gitu teh. Ya galurnya antara dinding jeung palakon mah sok naon coran gini. Yang baheula mah kayu teh palok gitu. Nah jajar Pak 47 47 gede teh kapan? Gede. Ancep. Ya, ajajar. Kita tujuh siki aja sama lah ajajar gitu. Lain simbolik ke nanya ke dengan manena biasa ngobrol mencari orang menceritakan kesaktian pamer. Lain kasandri nyebut itu sok man gitu nya, aman ya kasandri gitu. Man tinggal di cenah paku. Nya cete gitu kunaon? Eta lain sembarang paku. Ai gitu. Jadi anu minta turun santri cenah. Santri bogoh ka anak lurah ka kepala desa malum santri bagala belenya santri teh dilepas jeung sarung gitu kan ka mana-mana ari pakaian yang gini ai duit teh boga aya kawin ngalamar ka anak lurah kepala desa kan bagala mah ulah lalu kepala desa teh nya dia bupati bagala gitu ai bahaya gede mun santri teh gitu bogoh dana ditolak itu santri
nyeri hati barunya santri gaya harga ditolak, minta tolong ke dia aja hayang ngulangkan jadi jabrayan dipaku eta dini salah dipaku eta dari cabut mau menang jodoh eta awe si merindolim jadi berdia mah gitu ya. Tak eta teh nu praktek gitu teh pak casingnya punten casingnya gaya kiai gaya kiai bahkan gaya santri ya bukti kenyataan lain cerita orang lain lah sebut tinggal di Pakun orangnya teh ya terlepas benar atau tidaknya si perempuan itu kemudian temenan jodoh itu urusan lain gitu kan tapi niatnya terus niat zolim oke perbuatan gitu sihir jadi namun di zaman jahiliyah ayah maksud tujuan tertentu atau berbuat zolim berlakukan sihir ayah kutali maka tali mungkin di setiap daerah setiap zaman beda prakteknya tapi intinya sama esensinya sama nah jadi saur nabi man aqada uqdatan thumma napata fiha faqad sahara sing saja menunjuk bundelan ikatan tali kemudian ditiupkan ya ditiupkan mantra-mantra bacaan-bacaan tentang sihir faqad sahara maka eta jelema geus praktek sihir maka waman saharu pakot asyroka sing sajama anu tos praktek sihir pakot asyroka eta jelema geus musyrik walaupun duhir tohir ngecek tatangana ya musyrik bahkan mungkin kasebut tokoh agama dina mata manusia tapi di hadapan Allah eta jelema tos musyrik gitu ya satu bencana fitnah anu paling berbahaya bisa merusak karena keimanan ketauhidan oke nu paling bahaya teh kadang terjangkit atau nepi kena ka seseorang anu kena penyakit atau nepi terjangkit eta perbuatan sihir teh kadang teu sadar bahkan lain teu sadar ngarasa bener lamun jelema berbuat salah tapi teu ngarasa salah malah merasa benar itu sulit tobatna sulit tobat masih gede ayat jelema ngalakukan dosa gede misalkan zina ngabunuh dosa gede mana ada nyawa itu dosa gede ya cuman terkuat nahan gejolak syahwat atau napi amarah ketika misalkan perkelahian sampai ngabunuh tapi mana ada nyawa sadar itu dosa itu masih mudah tobat masih mudah tobat sebab mana ada sadar ya teteh dosa tapi dosa anu dilakukan nyata cek syariat tetap dosa gede bahkan sihir tapi nu ngalakukeun teh teu ngarasa salah nu ngalakukeun teh teu merasa dosa maka sulit aya harapan tobat karena memang terasa benar itu maka surah Allah dina surah Al-Kahfi kul hal nunabbiukum bil akhsarina a'mala alladina dhalla sa'ihum fil hayatid dunya wa hum yahsabuna annahum yuhsinuna sun'a surah Allah bejakeun ku anjeun Muhammad apakah hayang anjeun kami di bejaan yang golongan jama-jama nu paling rugi usahana anu rugi amalna hukuma man dhalla sa'ihum fil hayatid dunya jalma nu sesat dina usahana waktu di dunia tapi wayah sabuna marane boga sangka annahu yuhsinuna sun'a marane geus merasa berbuat baik padahal salah jeung Allah tapi manehna merasa benar setan lebih suka ya dipamaksiakeun ku jalma nu kitu jalma nu maksiat tapi merasa setan ataupun mah daripada ayah jalma nu iman ngalakukeun maksiat bahkan dosa gede tapi mah sadar itu dosa. Setan rada kurang puas gitu. Rada kurang puas di saat itu sebab ai sadar mah kemungkinan rumasa kemungkinan ke istighfar, tobat selesai diterima ku Allah. Tapi jalma ngalakukeun kesalahan henteu merasa salah. Itu lamun dititah tobat jangan emang dewek ngalakukeun dewek pada salah. Udah si setan teh halus teruskan bahkan ku setan teh dihiasi
wa zayyana lahum syaitanu a'malahum. Ku setan dihiasi amalna. Amal salah nanti dihiasi, ya, dimanipulasi seolah-olah kebenaran menarik. Seolah-olah kebenaran anu memang diyakini. Wa zayyana lahum syaitan. Dihiasi ku setan. Bahaya kalau jadi kesalahan terus dihiasi ku setan sehingga jadi kebenaran lebih sepakati. Seueur Pak dina kehidupan orang bermasyarakat aya perkara nu salah cek agama tapi ku setan dihiasi terus disepakati. Pokok aya nama kebohongan sekalipun diulang-ulang. Pokok nu ngaulang-ulangna pemimpin, tokoh di media diulang-ulang. Kita nak menunggu para tosanana. Subhanallahumma bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.